Halo teman-teman, gua Aceng, bolang dari Grobog. Saksikan keseruan-seruan kami. Aku mau nyamper teman-teman aku dulu. Woi, si Ceng, kenalan make lagi gitu. Jangan nih, jangan. Ayo, ayo. Kemana? Ayo, pakai teman ayo. Mau aing lepas jalan sih jelas itu. Ulah bola. Geus ya, kuari keladi eueur naik hargana ieu. Aya keladi ieu. Ala ieu. Cabut, cabut. Beuh, sia ieu maling keladi age keladi tisu nu putih. Ieu keladi, keladi hejo, geus cabut. Geus geuraan. Cuma sieun tonyo ka tanaman teh. Geus geura ala. Ih mah talus kulubun. Keladi. Ih, geus geura ala hiji. Parah bener lu. Geura cabut. Ih, mahal ieu teh mahal. Ih, cuma kumaha mah. Woi, ayo, ngilu yuk. Sia kunaan di gigi aing. Ya aing tengah arti budak. Kemana? Bulu aing ya. Kebahagiaan ayo. Ayo, ngilu kebean. Wang, ayo sia, naon sih sia lieur amat kitu bang. Ayo. Waing dek diajak bahagia sih kabehan ayo. Ayo. Iya aing mah. Ayo. Kemana sih? Oke guys, aku akan ngajak teman-teman bahagia. Woi, baris. Baris, baris. Aing sih naon make cara balik segala nek pramuka lain. Eta beda kunaon sih si Aceng? Kos itu amat sih. Tanya teuing lah. Yo, teh si Aceng kunaon? Jadi kos gitu. Nah, teuing aing tadi kita tarik mah teu jelas mah. Ujung sia nyambur aing nagi aing keur ngana talus. Nyaho sih kunaon sih batur, stres gitu. Teu nyaho puguh saya manehna teu jelas jasa tarik aing. Geus ayo sia kuari, pokoknya mah tuturkeun aing, aing lumpat sia, ngilu lumpat. Ayo lah. Makin jelas sih batur kan belah. Woi, lumpat. Lumpat. Sia teu nurut ka aing. Jelas. Iya leungeun ayo. Iyo, nurut ka aing. Lumpat. Lumpat. Mak, ngilu moal ayo. Jangan kebahagiaan. Tuh, aing. Ya Aceng naonan ya, buka segala aing mah. Aduh, aduh. Astaga. Duh, aing bok yo. Repotkan atuh dah. Aing mah repot. Apanya? Buat amat sih sia ya, Yot. Bacot. Woi, lumpat deh ayo. Ini baju ang. Ah, bener. Halo guys, saya lupa, saya belum perkenalkan teman-teman saya. Ini Menlai, biasa dipanggil Pudin. Hai. Ini Idris, biasa dipanggil Embot. Dan itu Yahyut, biasa dipanggil Yahya. Ceng, dia mau ini Ceng. Tidak sawat. Woi. Ayo woi. Ieu kang sih naon aing? Pinjam, pinjam, pinjam. Kok jelas ya, geus nyaho talus kulubun. Talus. Tadi tadi. Ayo, ngojay kumpulkan bajuna tasna aturan di dieu. Buka baju ya. Buka baju urang ngojay. Berangkat. Iya, bukan. Ini pakai baju ya? Ke baju mah jai. Geus turutin lah. Sing stres doang. Bang Ceng hareudang gila. Sing stres dong melasikan hulu ke. Ya bener. Nah sini kojai. Ngojai. Cin urutan main lain. Aing sing kelep. Tet ke. Lumayan mah satu ur ke. Cin lagi. Woi, ayo. Dan. Woi, kok sing ayo coba. Sieun. Ulah ada ngojai. Thank you yo. Setuju yo. Weh, kalem sia. Hei, terima jasa. Kamu. Cek kunaon? Giringeun ke Semi Gunung. Saya mau nyokot banget tolong. Aing sieun dak, sieun ti kelem. Teh ti kelem wae ta. Beungeut be sih, serem bego, tah sakidong pira aku udah kelem. Oh, nya nya. Diet ke, para bener. Sia mah teh nyahon sih dak. Coba jadi aing sapoe be ge. Aing mah fobia sia ka kos kieu mah. Ah, fobia. Besi tidak wani di mana nya? Be gunung sia mah. Sampai gunung ke padi. Putak, putak. Ulah ge sia mah, aing mah sieun, naon sih sia mah. Cemen, cemen, cemen. Woi, woi. Tiba di sini. Mana, cemen. Cing be di dinya sia mah. Oh, kayak gendes. Ya teuy. Mun ngojek yang gampang gitu ya. Nyaho elek belum petik. Bodoh amat. Halo guys, ini namanya wisata Payaeun Haur, tapi nggak ada di Google Maps sih ini. Ini namanya wisata alam. Buat teman-teman kalau mau ke sini nggak dipungut biaya, gratis. Emang ada di Google Maps, Ceng? Dulu sih. Jelas ya. Jelas ya. Jalan. Jangan. Ayo, sebentar kieu. Paling sieun. Sebentar kieu. Jadi awas makan. Naon sih? Askar, aing Ieu sieun kos tuyul dan bayul, sia kos kentang gitu tah. Siap sia lah. Baik baik tiris. Hei, baik tiris. Naon sih sia? Tiris. Bisa ditutup lah, baik-baik ngajak anak, nah. Bener, Ayo tuh. Ayo, ayo, ayo. Udah, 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 udah. Lalu jak ka aing duaan aing di simeurehan sia. Ieu kumaha ge gara-gara si Aceng itu. Udah bilang tentu. Kuari sia aing kudu nurut sia. Si Aceng kuari kurang mending kurung. Kurung kurang, tadi diberi sia ku aing. Ayo. Ayo geus sia. Serem bae bener mah kok. Iya, jago mah. Weh, gerahan ka dieu, di dieu pakai pasir ieu ngeunaheun. Geus dah. Aing geus salah deui, ayo dah. Gali dah, gali dah, gali, gali, gali. Gali, gali, gali. Dulu. Aduh, aduh, jangan sih. Gali dah, gali, gerak, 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 gali, gerak. Gerakan, gerakan. Kucing geus, kucing geus yo. Geus, geus, gotong, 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 gotong ya. Ayo, ayo, ayo. Gotong, gotong. Cicing saya, cicing. Ya. Gotong, gotong. Cicing sia. Ayo. Ayo. Woi. Woi. Jangan sia. Woi. Gotong yo sing tuh. Udah cing sia. Lai, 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 lai. Eh, gerak, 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 gerak. Buruan. Tahan ya. Cicing, cicing. Woi. Tahan ya. Ai. Woi. Tah, teh kita. Sia loncat ka aing sia. Aing di simeurehan urug sia ku aing. Eh, encan tah. Sugan ancan. Ih, sia mah. Ada yang nonjol tapi gempol. Gerakan urug bener. Ayo urang balik, Pak. Lai, lai, ngadon di lai. Ngadon, ngadon, ngadon. Ada naon? Tuh, tuh, kurang, kurang dua. Jeung talus dua. Kayak kedong. Aing dah nu gede heula yo. Iya lumayan ya, di Bapak bagus ya. Woi, bejakeun. Gerak, tuh, gerak. Bapak aing. Yo, yo. Gandeng ya. Ayo lumayan ya jeung bagusan ya. Euy. Euy. Lebok nak sia. Ayo balik balik ayo balik. Aju ieu batu kumaha? Tinggalkeun lah, ayo balik. Woi, bejakeun sia ku aing. Woi. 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 Woi, bejakeun sia ku aing, woi. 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 Dibuat untuk melindungi satwa di dalamnya dari rintik hujan dan sengatan matahari. Ambarawa, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. Ceng ceng. Ih, sia kunaon hees? Cek kerep-kerep tah. Henteu, Mak. Ih, kunaon tuh sia? Henteu kunaon naon. Ih, hees sok ngalindur kitu. Henteu, Mak, teu kunaon naon. Aduh, aing heuh bolang sampai kaheesan, sampai ngimpi aing dikubur budak, sialan. Bolang mah kieu dong bahagia ye. Pakai tirai bambu belum? Cara mencari ikan seperti ini namanya.